Assalamualaikum dulur selembur baraya salam dunya. Patebang di sareng tata dan nami harja dina carita silat Sunda anu judulna Anjar Tepung Jeung Indung bagian kedua. Mangga urang sami-sami ngabandungan. Barang ngadengen ribut jeung pating kedeprukna sora sapatu kuda dihandapkeun saung, Anjar norojol ti lawang. Nu dihandap opatanana keur dalahar, taranggah satapok nanya, "Geuning geus aya batur, saha di luhur?" "Kuring nu kapoekan," molon Anjar. "Turun heula dulur, ieu urang dahar heula," cek daeng Hapati. "Sawios tos cekap nun." "Is, ulah cekap-cekap. Apan dawuhan Rasulullah oge, lain muslim hiji jelema anu dahar seubeuh, sedengkeun tatanggaana tetep lapar gigireunana. Nu matak hiap urang balak kecrakan," cek daeng. Sanes nampik pangasih sun mung leres tos cekap. Atuh ari kitu mah teu ngilu dahar ge. Atuh ngilu-ngilu si duru tambah tiris." Anjar turun ngilu ngariung yang hareupan durukan. Sang geus litanya ngaran, padumukan, tas di mana, reka mana, ger walimaanana uplak ngawangkong, teu siga-siga anyar pinanggih. Ari nu diwangkongkeun teh nyaeta kejadian sore tadi tea. Sanajan geus nyaho, Anjar api-api teu nyaho bae sarta nembongkeun kahelokanana. Sabalikna lantaran geus legok tapak genteng kadek, tina omongan tingkah polahna anu teu narumpang sarta sorot panonna, daeng Hapati geus bisa naksir yen Anjar geus pasti aya eusian, najan can nyaho soal luhur handapna mah. Oge waktu tadi ngadenge hadis, Anjar siga anu geus biasa nampakna. Obrolan beuki lila beuki uplek, Masanggi nanya kieu, "Karaeng, ari ngabegal teh kumaha hukumna?" "Ngarampas barang batur mun perlu nepi kamehan, tangtu bae hukumna haram. Ngarampas barang batur kudu diteuk-teuk leungeunna, lumayan oge kudu dipahean deui," molon daeng Hapati. "Janten upami kitu mending mana nu leket ngajalankeun agama bari leket ngabegal, sareng nu teu ngajalankeun agama tapi kalakuanana teu aya cawadeunana," sambung Masagi. "Alus eta masalah teh. Cik sugan baraya anyar bisa mere pamandangan," cek daeng Hapati bari panonna ngareret ka Anjar. Tadi nama Anjar rek api-api teu nyaho bae lantaran dina wirahmana sidik daeng Hapati teh hayang neuleuman jeung ngajajal kabisa Anjar. Anjar masa-masa kali embung mintonkeun pangabisana, bisi matak ngaganggu kana rancanganana. Tapi sabalikna mun api-api teu nyaho sieun dosa, bisi daeng Hapati bener-bener teu bisa ngajawab. Panon nu ngariung musir ka palebah Anjar. Kalawan teu asa-asa pok Anjar ngomong, "Seueur keneh nu sok lepat ngabagi, sok misahkeun antawis agama dina bagian kahiji sareng amal-amalan dina bagian sanesna. Agama teh disangkana mung sakadar rukun iman sareng rukun Islam wungkul. Agama disangkana mung sakadar percaya, mung sakadar syahadat, salat, zakat, puasa sareng munggah haji wungkul. Sedengkeun pagawean salian ti eta tara disebat agama, tapi dari gama disarebatna teh. Hal ieu teh kaliru pisan, margi saleresna agama Islam mah benten sareng agama-agama sanesna. Upama agama sanes mah mung ngatur hubungan antawis manusia sareng Gustina, agama Islam mah ngandung hablum minallah, nyaeta hubungan manusia sareng Gusti Allah, sareng deui ngandung hablum minannas, nyaeta hubungan antawis papada manusia. Jadi kumargi kitu teu can tiasa disebut leket ngajalankeun agama. Hiji jalma anu leket salat atanapi puasa wungkul, bari teu akur jeung batur, bari gawe nipu ngarinah, bari ngabegal malah duwih kamaehan. Padahal agama Islam merentahkeun akur ka sasama, ngalarang nipu, ngabegal sareng maehan. Nah tiasa disebut leket kana ngajalankeun agama, padahal sidik geus ngajalankeun padamelan anu dilarang ku agama sarta ngarempak parentah agama. Teu tiasa atuh. Molon Masanggi jeung Matin Riang ampir bareng. Anjar neruskeun caritana.
Sawangsulna matak hanjakal. Jalma-jalma anu hade amal-amalanana kepada manusia, tapi teu malire kan hubunganana jeung nu maha murah, siga kembang tarate nu pegat akarna, ngambang luhur susukan, kabawa palid teu boga tujuan. Margi apa nu diudag ku urang teh sanes kaselamatan dunya wungkul, tapi kaselamatan dunya wal akhirat. Mung sakitu pamendak sim kuring menawi nu ngariung dina hatena muji kana kapercekaan anjar atuh rasa hormatna mimiti ngandelan. Tah kitu cek Daeng Hapati. Eta katerangan teh saeutik oge teu salah. Apan dina Quran oge salawasna lain ngan ukur diseru kudu iman wungkul, tapi kudu amanu wa amilus sholihat, kudu iman sarta kudu migawe amal soleh. Mun kitu kakara bisa disebut leket ngajalankeun agama. Kahartos dugi kadinya mah, nanging eta masalah teh nembe sapotong, aya terasna karaeng. Cek sakao pajar teh Rasulullah kantos ngabegal. Nah leres eta teh. Cek Masanggi rada asa-asa nanyana. Astagfirullahalazim. Cek Daeng Hapati. Da bener lamun disebutkeun ngabegal mah. Ngan memang nya dina hiji waktu Rasulullah katut sahabat-sahabatna kungsi megat kafilah. Aleutan sodagar ari kafilah teh. Mohon cek Masanggi. Megat kafilah bangsa Quraisy anu rek barali ka Mekah tas daragang teh Suriah. Tapi naon sababna Rasulullah duwi ka megat kafilah Quraisy nu ngaliwat ka Madinah? Saperti pada nyaho samemehna eta kajadian lantaran panandasa anu teu eureun-eureun ti kaum Quraisy di Mekah, umat Islam anu harita kakuatanana hengker keneh kapaksa hijrah ka Madinah. Nyaho hijrah? Hijrah teh sanes pindah karaeng? Tanya Minjo. Benar, hijrah teh pindah atawa ngungsi. Sagala harta banda anu ditinggalkeun ku kaum muslimin di Mekah, ku kaum Quraisy dirampas serta dibagi-bagikeun. Kusabab eta antara kaum muslimin jeung kaum Quraisy teh geus aya mumusuhan ti beh dituna. Tur tak salawasna kaum Quraisy nganti-nganti wanci nu mustari pikeun ngancurkeun kaum muslimin sanajan geus parindah ka Madinah. Ngarti meureun nya tah teu kadinya. Ngartos walon Masanggi jeung Matin Riang. Saterusna turun ayat wa qatilu fisabilillahi alladzina yuqatilunakum, anu hartina mangka kudu merangan maraneh dina jalan Allah kasing saha anu merangan ka maraneh. Kuturuna ayat ieu kaum muslimin nu aya di Madinah teu asa-asa deui niat perang ngayonan urang Mekah anu nyata-nyata boga niat rek ngancurkeun kaum muslimin. Kitu tah ngarti. Ngartos. Meureun kumaneh oge kaharti upama hayang unggul perang teh urang kudu samakta balad gatut pakarangna saperti kaunggal dina Quran pisan. Wa aidulahum mastaba'tum. Salian ti kudu samakta balad jeung pakarang oge kudu dilumpuhkeun sumber kahirupanana musuh. Tah megat kafilah-kafilah Quraisy oge eta teh dina raraga ngalumpuhkeun musuh, geusan ngunggulkeun perang di jalan Allah. Jadi teu pantes mun disebut ngabegal teh lantaran teu aya maksud Rasulullah kanggo ngalajur nafsu numpuk-numpuk barang rampasan. Tapi ieu mah estu dina raraga siasat ngalumpuhkeun musuh enggoni ngunggulkeun perang di jalan Allah. Sumohon kitu deui hal sarupa kieu bisa dibenerkeun ku dawuhan mantenna. Faman aitida alaikum fa'tudu alaihi bimithlihi ma'tada alaikum. Saha-saha anu ngamimitian ngaganggu ka maraneh atuh ku maraneh kudu dibales ku sabangsa nu dipake ngaganggu maraneh. Tadi geus disebutkeun kaum Quraisy geus ngamimitian ngaganggu sarta ngabagi-bagi barang kaum muslimin. Ku kitu namun munasabah pisan upama seug kaum muslimin ngarampas sarta ngabagi-bagi harta kaum Quraisy teh. Lares. Jadi upami kitu mah salian ti kedah iman teh urang kedah ahli kana siasat perang deui atuh. Cek Masanggi. Isbugo maraneh ge meureun geus nyaho kana kagagahan para sahabat saperti Hamzah, Saifullah, malah apan ku sahabat-sahabat bagenda Umar mah kungsi diadukeun jeung bagenda Ali. Geus heula ayeuna mah geus peudingnya isukan urang teruskeun urang sare anggur ayeuna mah. Daeng Hapati, Minjo, Matin Riang kitu deui anjar sarare di luhur.
Ari Masanggi sarena teh dihandap nungguan kuda jeung barang-barang nutup pati aya hargaan. Da barang-barang anu katimbang mahal hargana mah dibawa ka luhur saung. Kulantaran sorena tas tarung jadi carapeun, atuh kabehanan oge dugsek teu lilir-lilir. Subuh-subuh 5 anana geus harudang, sarolat subuh berjamaah, kuda diparaban sarta diroris hiji-hiji bisi aya nu kumaonam. Minjo raheutna geus garing lantaran ubarna mati. Kitu deui kuda daeng hapati geus rada jagjag najan masih keneh ingkud-ingkudan. Kusabab jalan nu rek diliwatan ku daeng hapati sabatur-batur sarua jeung nuku anjar rek dijugjug, peuting tadi geus pasini rek indit babarengan. Minjo beungeutna hegar teu siga-siga tas manggih kacilakaan. Masanggi jeung anjar nya kitu keneh. Ngan matin riang anu kaciringungun teh. Ti tadi ngan hulang jentul wae bangun aya nu keur dilamun. Srangenge ngetejep kaluhur lalaunan, langit lenglang. Bincarung baceo dina dahan anu keur muguran, patembalan bangun nu keur otel jeung bikangna. Ti jauhna ngelemeng gunung-gunung Tingpu Yudun masih keneh mayut-mut kasaput halimun. Masanggi jeung Minjo gesur ti anu keur dipikiran ku Matin Riang. Tantu Matin Riang keur ngalamun bebenena Zubaedah anak daeng hapati dununganana. Geus maranti lamun Matin Riang hulang-huleng nu duaan sok ngagonjak ngaheureyan. Ti batawina mah Zubaedah ngilu bareng jeung aleutan bapana. Tapi barang nepi ka hiji daya dicaram ku bapana sarta dititipkeun di kawawuhanana nu aya di dinya. Zubaedah teh geus lanjang tur lenjang, pantes lamun Matin Riang ujug-ujug nyoso bogohna. Eta budak teh geus pahatu, keur leutik keneh ditinggalkeun maot ku indungna. Ari daeng hapati bakating penyaah ka anak, teu daek kawin deui basana teh sieun pamajikanana nu anyar teu nyaaheun ka anakna nu ngan sasiki-sikina tea. Bakating ku nyaah nepi ka Zubaedah sok rajin dibawa dagang, ngan sleung ka dayeuh-dayeuh jeung desa-desa nu jauh ti Batawi. Ngaku we ngarahampang, cek Masanggi bari nepak tak-tak Matin Riang. Matin Riang nu keur ngajentul ngarenjag asa kagebah. Ngaku naon? Cek Matin Riang ngageter semu era. Tadi peuting ngimpi naon? Kuda maniting hariem kagereuwahkeun kudu keur gundam. Cing atuh ari gundam teh lelaunan bisi kadenge kopi metohaeun, cek Minjo ngadeuketan. Ah mang mah teu sing nangimpi, cek Matin Riang bari nyeh imut kanu ngagonjak. Anjaro ge milu imut, sigana daeng hapati ge ngadengieun. Daeng hapati aya keneh di luhur saung. Doa mang mah doa Matin, cek Masanggi. Emang nya kitu keneh mun kaparengkeun pakaulanana ge emang mah rek ngurut bulu bitis. Nyaan sumpahna ge daek badu sararea, cek Minjo. Nge sararea imut. Sok inget ka jaman keur ngora ari kikian teh, cek Minjo neruskeun omonganana. Eta basa mimiti tepung jeung bibina, nada ari geus inget ka manehna, sangu teh badis we asa kejo. Malah nepi ka manjing kana sisindiran. Kahilirkeun kagirangkeun, anak bogo kuli macul. Kalilirkeun kagundamkeun, kabogoh direbut batur. Bakating ku ambek-ambekna kabogoh kaimpi direbut batur, teu antaparah deui habek-habek we. Saha nu ditenggelan teh embi atawa nu ngarebutna, cek Matin. Is lain, habek so teh ieu mah kana sangu, satungkulan beak we tilu boboko mah, ngolon Minjo. Sabenerna karek 8 bulan Matin Riang mah ngabulana ka daeng hapati teh. Ari jalanna bisa nepi ka jadi anak buah ku kabeneran pisan. 8 bulan ka tukang ka imah daeng hapati aya nu campelak, wani-wani ngabongkar kudang sarta barang-barangna anu dipaling dimomotkeun kana kuda nu aya di gedogan. Ari kuda nu dipaling teh kabeneran kuda daeng hapati pisan. Harita teh wancit janari. Masanggi jeung Minjo kageingkeun ku pating harieumna kuda di gedogan. Nenjo nu keur ngalupaskeun kuda, Minjo jeung Masanggi singkil rek nekuk si Durjana. Tapi bangsa tea kaburu luncat manten kana tongkong kuda, piur kudana ditegarkeun, dibawa jeung momotna. Masanggi gancang ngaluarkeun kudana biur nyusul bangsa tea. Paudag-udag aya kana 2 jamna, ngan kabeneran jalanna teu pati rea pengkolan. Atuh najan rada anggang masih keneh bisa diawaskeun. Di kajauhan di hareupeun bangsat aya budak ngora leumpang sisi jalan, mawa iteuk hoe anu dipake no gencang buntelanana. Nenjo nu keur leumpang di hareupeun bangsat bari nunjukan nu tumpak kuda Masanggi ngagorowok.
bangsat tewak ngadenge nu ngagorowok nu keur lempang curinghak. Cul gembolan dilaan tina iteukna anu melengkung lebah ceceklanana tea. Barang geus deukeut teu antaparah kuda nu ditegarkeun teh dikait ku iteuk hoai nu melengkungna meneran lebah kadalina pisan. Atuh kuda teh eureun sapada harita. Bangsat teh rikat luncat tina tonggong kuda anu keur ditumpakan ku manehna. Nu digabrug nganyingcetkeun awakna sukuna mah teu inggah tina asalna. Atuh laju nu ngagubrag teh teu bebeunangan. Mun bangsat teh teu rikat tangtu irungna beak atawa terangna bancunur inggang kana batu sisi jalan. Bangsat teh leungeunna miheulaan awakna sarta keur miceun tanaga anu teu katandean jeung geus kagok dikaluarkeun, manehna jungkir aya kana 3 jumpalikanana. Nu ditubruk kalawan ngagunakeun suku kencana minangka engsel gancang malik ka tukang sarta mamener kuda-kuda sadia rek narajang deui. Tapi sanggeus hudang deui bangsat teh nenjo nu rek narajang lain bantrak-bantrakeun, turug-turug nu nyusul geus ampir nepi ka dinya. Sanggeus luak lieu ka ditu ka dieu, becir bae lumpat ka jero rungkun anu teu pati jauh ti dinya. Masanggi gancang manggut sarta nganuhunkeun kana pitulung budak ngora teh sarta ditanya ngaranjeng lian-liana. Eta budak ngora teh umurna kakara 20, paling luhurna 23 tahun. Ngaranna mah Tin urang Makassar, maksud rek nyiar gawe di Batawi. Atuh kabeneran kari-kari daeng hapati butuheun kuno bebantu, ayeuna panggih pisan jeung jelema anu keur diteangan. Gancang nama Tin Riang ditarima jadi pagawe daeng hapati. Eta budak teh beuki lila ka tembong kasuhudanana kana pagawean, sopan santun jeung handap asor. Kukituna daeng hapati kacida nyaheunana sarta kacida percayeunana ka Tin Riang, nepi ka sakapeung mah dipercaya mawa dagangan sorangan. Ari hubunganana jeung Zubaidah mimitina mah pedah mindeng patinggal bae. Lila-lila jadi mindeng ngobrol darea kesempetan. Maklum dina campur gaulna Zubaidah mah teu dikungkung siga umumna budak awewe pantaranana zaman harita. Najan kitu duanana pada kukuh pengkuh ngajaga kasucian dirina. Salawasna dikadalian ku nas-nas agama anu geus diplak ti bubudak. Ari Zubaidah sanajan pangawak awewe bubuhan anak jawara. Atuh teu luput diajar jurus ti bapana. Nya ku sabab geus boga andelan ieu, daeng hapati sakabeung-kabeungeun sok wanieun ngajak anakna lamun rek miang dagang. Sanajan dagang zaman harita mah rea bahyana, maklum masih keneh rea begal anu sok megat di jajalaneun. Hubungan Zubaidah jeung Tin Riang beuki deula beuki raket, batu turun kesik naek. Nenjo hal ieu daeng hapati teu kira-kira atoheunana. Atuh kanyaahna ka Tin Riang beuki deula beuki nambah. Teu asa-asa Tin Riang dididik nya-nya dina hal usaha sangkan tereh bisa macakal sorangan. Malahan sakapeung mah Tin Riang sok rajin ditambahan pangabisaan dina hal penca, diturunkeun jurus-jurus simpenanana. Sabalikna Tin Riang dipubujuhkeun teh henteu jadi unggah adat, tapi bisa pisan mernahkeun diri, nembongkeun kumaula nu sanyana kanu jadi nunungan jeung pimitohanana. Ngan hiji anu matak heran teh, beuki ngumbul ka deudeuhna ka Zubaidah, hatena beuki sumeblak. Karingrang hatena ka tembong dina rengkak pola sapopoena anu nuduhkeun kaaluman jeung mindeng hulang centul. Tapi boh daeng hapati, boh minjo atawa masanggi teu ambil pusing. Da ceuk itunganana biasa budak ngora anu kakara katra panyakit asmara mah. Ngan Zubaidah anu mindeng nanya teh, ari nanyana polos eueuh nu didingding kelir. Hiji mangsa waktu Tin Riang keur ngungun Zubaidah nanya, "Kunaon Tin betulang centul bae?" "Ah teu sing," ceuk Tin Riang bari ngaberag-berag pasemona. "Masing disumut-sumut kedah kaciri atuh buah pepanggihan atawa boga nu anyar," cek Zubaidah ngadilak bari ngagelenyu. "Is, ari sok kulang centul mah di aku. Eta mikiran nu aya di hareupeun," cek Tin gelenyu imut ka bebenena. "Beda kakak teh lir ibarat kapal anu keur ngangkleung teu puguh tujuan, geluang galeong ka tebaku angin topan." "Teu sangka bet Tin teh bisa mantun," cek Zubaidah bari melong ka bebenena. "Lain mantun ieu mah kenyataan. Ari beda lir ibarat pulo karang anu bodas tingkar tip katinggal ti kajauhan. Kakak hayang balabuh di dinya, beuki deukeut pulo teh beuki endah. Kadeudeuh kakak ka anjeun beuki nambahan beda. Tapi naha bisa kapal nu galuang galeong ku angin topan balabuh di pulau karang."
Memang hati kakak beki deket ke anjeun, tapi angin topan beki maceh. Rek nenggar kana batu karang tea. Kukituna beki geget ke anjeun, hati teh beki sumeblak jeung beki ringrang. Baur topan nenggarkeun nepi ka kapal bocor sarta karam di tengah sagara. Tong sok sindil sampir Matin, kuring mah poekeun. Sabalikna Matin teh hayang naon? Ari teu suka mah. Cek Jubaedah api-api jamedud manyun. Lain kitu beda, mun dibelah dada kakak aya ati jeung jajantung. Tah didinya pinuh ku aksara nuliskeun Jubaedah. Kitu. Ngan hiji ka paur teh nu matak sok sumeblak teh nah bisa kapal nu galuang galeong ku angin topan balabuh di Pulau Karang. Naon maksudna angin topan teh Matin? Artina Matin riang teu lancar ngomongna sarta ngahulang sajongjongan. Teu lila gancang nyambung. Hartina topan teh nyaeta bedana derajat antara kakak jeung anjeun. Ari anjeun apan geus bukti turunanana, tah hartana tah bandana, sedangkeun ari kakak jelema teu puguh asalna teu puguh turunanana. Matin ulah sok boga pikiran kitu. Kapan urang mah umat Muhammad tos gaduh cecekelan satemen-temenna jelema nu ariman jeung migawe amal soleh yang manehna anu pangalus-alusna makhluk teh. Matin riang bisa narima kana eta omongan, tapi keukeuh beki ngumbul ka deudeuh, beki muncak ka ringrang jeung sumeblakna. Sanggeus sasarap, Masanggi, Minjo jeung Matin riang geus beres ngamomotkeun babawaan kana tonggong kuda umbal, tarapti rek neruskeun lalampahan. Anjar ngabantu sabisa-bisa, sanggeus sagala rupana rengse sarta daeng hapati geus turun ti luhur saung. Tali kuda rek dilaan tina panyangcanganana, tapi kaburu kaeureunkeun ku daeng hapati anu ngomong. Keke heula tong rusuh ya, dai sukeneh ieu. Kadar ieu anggur urang ngadongeng tea. Opatanana nyalampeurkeun. Pasti rek ngadongengkeun tarungna Bagenda Umar jeung Bagenda Ali tea meureun, cek Masanggi ka Minjo. Sanggeus kabehanana dariuk hareupeun saung, salse pisan daeng ngomongna teh. Ayeuna urang ngadongeng, tapi nu rek didongengkeun teh beda jeung sasari. Ieu dongeng aya patalina jeung pabanggihan peuting tadi. Nu ngabandungan sargep pisan sarta pada penasaran kana naon anu rek didongengkeun ku daeng hapati tea. Tadi subuh-subuh basa rek hudang digigireun nyampak aya surat. Tah ieu cek daeng hapati bari ngebrehkeun sacuwir lamak bodas anu ditulisan ku aksara warna beureum semu hideung. Pek baraca heula. Opatanana pada maca kana tulisan anu kauni dina lamak bodas anu diebrehkeun ku daeng hapati tea. Kieu unina surat teh. Ieu surat ngahaja ditulis ku getih, ngingetkeun kasing saha anu boga hutang. Katut anak incuna, hutang getih wajib dibayar ku getih deui. Boh Masanggi, Minjo, Matin riang kitu deui Anjar dileputan ku kahelok jeung tanda tanya. Naon hartina eta surat teh? Surat di mana eta teh daeng? Minjo gancang nanya. Tadi ku kula geus disebutkeun, ieu surat kapanggihna tina gigireun kula ti belah kenca. Mimitina mah kula boga sangka yen ieu surat teh cing pek pikir ti saha kira-kirana. Nu tiluan pada mikir ngan Anjar nu teu pati uleng teh da puguh teu nyaho jujutanana. Ari cek kuring manon moal lepat deui eta surat teh ti balad-balad buuk emas, cek Masanggi mimiti neguh. Mun kitu sangkaan kula ge teu jauh. Da nya kula ge mimitina mah ujug-ujug teg bae ka buuk emas anu boga pagawean teh. Memang kitu upama ieu surat teh ngan hiji-hiji nama. Tapi aya tambahna, barang kula malik ka beulah katuhu, aya deui sacuwir lemak bodas. Tah ieu cek daeng hapati bari nembongkeun lemak sejena ditulisan siga tadi. Ari nu ieu mah unina kieu. Daeng hapati ngahaja ieu surat diteundeun beulah katuhu. Lantaran anjeun teh ibarat leungeun katuhu hiji-hijina anu baris dipenta tanggung jawab kana hutang getih leluhur anjeun. Dagoan surat saterusna. Cing pikiran ti mana kira-kirana ieu surat teh datang nanya. Nu opatan ngaharulang deui. Tuli lapok Minjo ngomong deui. Karaeng ari cek emutan kuring mah teu kudu hese-hese. Bongan sare jeung baraya anyar.
Cek babasan nini leungit sapeting kari-kari tai maung huisan. Anjar ngeranjuk ngerasa kasindiran. Atuh gancang ngajawab make siloka deui. Ari kuring mah mung sakadar nyemutan. Panginten paman sadaya moal hilap kana hiji riwayat. Hiji mangsa Rasulullah nuju tumpak onta. Di jalan aya sahabat anu naros. Ya Rasulullah, sabaraha ari jumlah suku onta? Rasulullah teu enggal-enggal ngawaler, tapi jut lungsur heula. Teras suku onta teh dietang ku anjeunna. 1, 2, 3, 4. Saparantos tetela 4 nembe anjeunna ngawaler. 4 rupana nu opatan geus ngarti yen anjar ngarasa teu ngeunaheun ujug-ujug dituduh teu puguh-puguh. Minjo geus rek calangap deui tapi daeng hapati gancang-gancang miheulaan ngomong. Ki Anjar, memang kula sapamadeg ganjeng sampean. Nuduh teu karana bukti teh tukmah ngaranna. Ari tukmah teh bisa ngadeukeutkeun kana fitnah, sedangkan ari fitnah teh jauh leuwih goreng tibatan maehan. Ieu surat memang hese dikira-kira ti mana datangna lamun teu nyaho jujutanana. Tapi keur nu nyaho ka sang tukangna, ieu surat teh aya patalina jeung hiji kajadian anu geus kaalaman ku leluhur kaula. Tah nyahal ieu pisan anu rek dicaritakeun ku kula ayeuna. Demi carita daeng hapati teu kurang teu leuwih kieu unina. Zaman baheula waktu aya karaman di Pulau Jawa anu dipingpin ku Trunojoyo tahun 1774, aya bajag laut urang Makassar anu ngabantu kana perjuangan Trunojoyo tea. Eta pamimpin bajag teh ngaranna Karaeng Galesung. Saperti Datu Museng, Karaeng Galesung teh terus nanduk teu daek biluk ka pamarentah Kompeni Walanda. Salian ti nanduk teh unggal aya kasempetan tara dilalaworakeun tapi digunakeun hade-hade keur ngaganggu Kompeni Walanda. Kaceceb Karaeng Galesung ka Walanda nurun ka incu buyutna. Di antara seueuh siwi Karaeng Galesung teh aya nu ngaran Andi Pawelangi. Andi Pawelangi neruskeun gawe jeung tali paranti leluhurna nyaeta jadi bajag sarta salawasna nanduk ka pamarentah Kompeni Walanda. Geus jadi kabiasaan zaman harita nu kasebut pamanggul atawa sok ngabogaan pamajikan leuwih ti hiji. Kitu deui Andi Pawelangi. Pamajikanana aya 8. Ari pamajikanana nu kasalapan parawan ngora keneh pisan. Lain babad upama rerendengan jeung Andi Pawelangi anu harita geus meh nincak setengah abad. Eta pamajikanana nu kasalapan eukeun mah sumedeng kumeuheur, turug-turug rupana pangmencengesna. Atunya kadinya gageget Andi Pawelangi teh tamplokna. Hiji hal anu diistimewakeun teu cara ka pamajikanana nu sejen, ieu mah make kudu dikawal sagala rupa. Ari nu dipercaya jadi pangawalna kepentenganana anu ngaranna Daeng Hasa, hiji bajag murah keneh sambada tur boga rupa. Lamun Andi Pawelangi keur eueuh sahanteu nasok aya hubungan antara pangawal jeung nu dikawal. Mimitina mah mangrubah hubungan antara kepentengan jeung dunungan bae. Sebagai awewe nu ngora keneh, pamajikan Andi Pawelangi butuh ku kasenangan anu biasana diarep-arep jadi panyileukan awewe nu pantaran manehna. Kitu deui Daeng Hasa butuh ku kasih sajati. Pikeun ngeusian lolongkrang hatena. Lila-lila antara kepetengan jeung dunungan teh timbul hubungan asih. Duanana pada katerik birahi, batu turun kesik naik. Sanggeus asak ngararancang, eta dua japati teh lah-lahan nekad kabur, gesan ngawangun kasugemaan batin anu jadi implengan duanana. Ari kaburna teh teu deukeut-deukeut tapi mentas lautan balayar ke Pulau Jawa. Mimitina harancat di Pulau Madura, tapi ngerasa teu aman lantaran masih keneh deukeut ke Pulau Sulawesi anu tangtuna ge rea anak buah Andi Pawelangi anu nepi ka dinya. Nya terus balayar beuki ngulon tug nepi ka wewengkon Banten. Di Banten oge hirupna teh susulumputan bae nyamur-nyamur unggal poe ngan dibeberi ku sieun katangen, sieun disusul ku dunungan. Sabalikna Andi Pawelangi barang nyaho pamajikanana diiwat, turug-turug ku kapetenganana anu dipercaya pisan. Teu kira-kira ambekeunana. Ku kitu teh mah kaharti lantaran sanajan pamajikanana salapan ngan kanu kasalapan kacintaanana bener-bener tamplok. Bari gegejlik jeung kekerot, Andi Pawelangi nyipatkeun kubangna kana ranjang besi anu ngan ukur dieusi guguling. Trang ranjang besi teh rumpung kasabet ku seuseut kubangna. Bah, kurang ajar. Mihape hayam kaheula mun kieu mah. Pagar makan tanaman. Ati-ati Syahasa, najan lumpat ka tungtung langit moal datang ka teu kaberik.
kajen paeh jadi setan batan teu kalaksanakeun nyacag si Daeng Hasa. Ti harita Daeng Hasa diasra ka unggal tempat, diasruk ka unggal gunung, ditelik ka unggal basisir, mata-mata Andi Pawelangi disebar. Ti ternate tepi ka Pulau Andalas. Ku kituna hirup Daeng Hasa ting-trim teu ting-trim. Ting-trim lantaran geus kauntun tipung katabang beas laksana ngahiji jeung pupunden atina. Teu ting-trimna da unggal poe ngan dibeberik bae ku kasieun. Hiji mangsa pamajikan Daeng Hasa pok ngomong, "Kang, cek pemendak kuring nu hengker, tibatan hirup susu lumputan mah mending ge terang-terangan." Ari enung apan mata-mata Andi teh aya di mana-mana, kumaha mun urang katangen. Bet akang maletik puri kawas lain lalaki bae, kumaha mun dilawan bae atuh. Mun rek disebut sieun, enya akang teh sieun, apan sarada geges pada nyaho. Kumaha pangabisa jeung kagesitan Andi Pawelangi. Saupama kitu, nah atuh akang teh diajar ngamaherkeun ilmu penca, nepi ka bisa mempakan Andi Pawelangi. Mun akang geus ngarasa maher, lain Andi nuneangan urang tapi akang nuneangan Andi sarta ajak ijen patutunggalan, cek pamajikanana. Pepeling ti pamajikanana geus nyerep kana sanubari Daeng Hasa, ti harita manehna terus-terusan ngalatih diri ngamaherkeun ilmu silatna. Unggal 21 gerakan, boh gerak manuk keur nyamber lauk, boh gerak parahu atawa ombak jeung salian ti eta. Ditengetan sarta diolah nepi ka tungtungna bisa ngajadi jurus nu ampuh. Beuki lila beuki rea jurus anu meunang ngulik sarta ciptaan manehna pribadi. Sanggeus pangabisana karasa cukup, Daeng Hasa nyuratan ka Andi Pawelangi nangtang ijen. Iraha bae, di mana bae, moal burung diladenan. Ku ambek-ambekna teu tatapasini deui Andi Pawelangi gancang nyusul ka Banten ngajorag ka imah Daeng Hasa. Dina waktu jeung tempat anu geus ditangtukeun ger eta dua jelema teh tarung. Mimitina Andi Pawelangi ngahampas lantaran cek hitunganana dina waktu 10 tahun kabisa Daeng Hasa najan bisa jadi nambahan tetep ngan ukur sarta ikukeun manehna. Tapi kumaha ari kanyataanana Daeng Hasa kabisana geus ningkat sababaraha jungkal, geus satingkat jeung guruna. Atuh lila-lila mah Andi Pawelangi teh teu bisa nyapirakeun. Kusabab Andi geus kolot, tanagana geus ngurangan, tambah-tambah dina tarungna teh dibarung ku amarah jeung rasa dengki nu ngagugudag. Lila-lila Andi Pawelangi beak tanaga. Beheungna katiru ku badi nu aya dina leungeun kenca Daeng Hasa. Andi Pawelangi ngemasipati sapada harita. Geus jadi adat atawa tradisi ke urang Bugis jeung Makassar zaman harita, hutang pati taur ku pati ngarupakeun bebasan nu kudu dilaksanakeun geusan ngajungcung ngaran jeung kahormatan turunanana. Upama hiji jelema dipaehan, anak nu dipaehan teh kudu males pati kanu maehan bapana. Upama teu kaburu males pati kanu maehan bapana, kudu males pati ka anak anu maehan teh. Mun teu kaburu ka anakna, ka incuna, kitu jeung kitu bae hukum taur pati anu didadasaran ku mulangkeun kanyeri atawa balas dendam mah. Kitu deui turunan Andi Pawelangi jeung turunan Daeng Hasa. Ti pamajikanana nu katilu Andi Pawelangi teh boga anak hiji nu dingaranan Andi Burhan. Ari ti pamajikan nu sejenna mah luput teu boga anak sapotong-potong acan. Pamajikanana nu katilu teh anak ulama jumhur sarta kasohor di sakuliah Sulawesi Kidul mah. Ari Daeng Hasa boga anak kan hiji-hijina deui nyaeta Daeng Hapati. Kitu ringkesna carita Daeng Hapati teh. Jadi ayeuna meureun geus rada eces jeung bisa diteguhnya saha kira-kirana nu ngirim surat, cek Daeng Hapati. Nya upami kitu mah tangtos turunanana Andi Pawelangi, cek Minjo. Ari Andi Pawelangi teh anakna ngan hiji-hijina nya tangtu eta teh ancaman ti Andi Burhan, masanggi nyambung. Eta teu salah saeutik oge ieu surat teh datangna tangtu ti Andi Burhan. Jadi ari ngeunaan anu ngirim nama geus teu kudu jadi pasualan. Nganu jadi pikiran teh, helok kula mah, kumaha cara ngirimkeunana, nepi ka urang sararea kapalingan, piraku sugan nu ngirimkeunana bisa nyerep onaman, cek Daeng Hapati. Barang ngadenge katerangan Daeng Hapati teh, opatanana barengong. Dina hatena timbul pertanyaan, buah-buah nu ngirimkeun surat teh nyaan boga ajian setan atau bisa nyirep. Nu leuwih haraneun mah anjar. Ari sababna manehna mangarasa yen kabisana geus rada lumayan. Panca indrana geus kalatih, ulah boro-boro aya jelema asup dina waktu geus sare. Dalah aya tai cak-cak kana beungeutna, tangtu manehna bakal lilir sarta otomatis leungeunna bakal nangkis tai cak-cak anu ragrag tea. Kitu deui sanggeus manehna nyaksian pangarti Daeng Hapati sabatur-batur.
Kabehanana oge pangabisana lain jore-jore, tapi geus cukup menigolongkeun kana jago-jago main po kelas hiji. Ari ayeuna kabehanana kapalingan aya jelema asup ka tempat sarena eueuh nu bisa nangenan saurang-urang acan. Luhureun bentang aya keneh bentang, luhureun langit tangtus aya langit deui. Ku kituna sipating manusia taya alesan umang ke ieu aing pangpunjulna, anging anjeun ya Allah nu maha linuwih, cek anjar dina jero hatena. Eta jelema nu limaan pada rumasa yen pangartina geus pasti sahandapeun nu ngirim surat teh, lantaran manehna boga pikiran lamun nu ngirim surat teh kurang luhur pangartina, upama seug manehna teh taraje, tangtu bakal kadenge reketna. Upama luncat kana kenteng, tangtu bakal kadenge prekna kenteng peupeus, bakal ngageuingkeun anu keur sarare di luhur saung. Kabehanana oge teu beak-beak heran jeung heran bae. Soal eta geus tong dipikir panjang deui ngan ti ayeuna urang kudu leuwih caringcing. Ari urang geus ikhtiar satekah polah mah kari kumaha geletuk batuna kecebur caina bae. Bral kabehanana miang teu bisa gegancangan lantaran kuda daeng hapati ingkud-ingkudan keneh. Nepi ka dayeuh teh kira-kira pukul 10, aleutan daeng hapati muru imah kawuwuhanana anu dipihapean Zubaidah anakna. Saja jalan najan katebongna ayam tentrem suka seuri di selangku sempaguyon, hate daeng hapati deg-degan pinuh ku karingrang. Paur musuhna teh ngarah-ngarah ka anakna, barang nepi ka imah kawuwuhanana tea, bunggangang nu taya papadana lantaran nyampak anakna salamet. Kulantaran kudana can jag-jag pisan, tambah-tambah nu boga imah hayang ngarereban heula, kapaksa daeng hapati ngarereb didinya sapeuting. Ari anja ngarasa kitu salah kieu salah. Upama manehna pamitan rek nisahkeun diri bisa jadi panyaka minjo radangan delan. Salian ti eta sacara ahli silat manehna hayang nambahan pangalaman sarta panasaran hayang nyaho kumaha terusna eta surat ancaman teh. Tapi mun manehna ngilu ngarereb bisa disebutkeun kandel kulit beungeut pipilueun kana urusan batur. Ngan kabeneran boh daeng hapati boh nu boga imah ngahiap-hiap ngajak ngarereb heula. Atuh aya jalan komo meuntas. Panghiap teh gancang ditemonan teu kudu disebut ngadua kalian. Ari Zubaidah sanggeus nepungan bapana terus nepungan bebeureuhna sirikna teu ajrag-ajragan beketing ku bungah, geus rada lila teu paamprok. Ngan henteu bae ari Sri Gabrug jeung Silih Galentor mah. Matin riang suka seuri bangun nu bungah pisan, tapi meus-meusi kanu ngalamun, bangun aya hal anu ngaganggu kana kaberaganana. Seperti biasa unggal-unggal tas balik nyaba, matin riang sok mawa oleh-oleh keur bebenena. Ngahaja manehna merlukeun neangan kerajinan tangan anu marodel atawa kadaharan nu istimewa. Zubaidah teu kira-kira bungaheunana ngarasa bagja lain bae kulantaran kikirimanana, tapi bagja soteh ku kadeudeung nu mawa kikirimanana tea. Tapi oleh-oleh nu ayeuna rek dibikeun mah rada beda ti nu biasa. Lain kerajinan atawa kadaharan tapi mangrupa arca leutik sagede indung leungeun anu dijieun tina emas. Eta teh arca awewe ngora lenggik campernik. Beda, cek matin riang semu ngahelas nahan picerikeun. Ieu teh arca warisan ti Pun Biang. Basa mimiti ka karek lunta ka Pulau Jawa. Pun Biang mahana nu kieu sarta amanatna teh. Ieu arca turunan ti leluhur hidup matin. Lamun jaga aya maksud rek laki rabi, pilih kumane hiji awewe mun geus aya nu surup jeung lelembutan, bikeun ieu arca teh ka manehna. Tandaning hidup geus ngoredaskeun kaasih anu turun-temurun ti leluhur hidup. Zubaidah tungkul teu pupuguh kabawakeun ngangguterna sora matin riang anu muka riwayatna. Bari leungis siga nu putus asa, matin riang pokomong deui. Beda, bisa jadi ieu arca can waktuna dibikeun ka anjeun. Lantaran bisa jadi lelakon urang panjang keneh. Tapi angin anu maha ningali kana naon-naon nu dikandungna hate manusia teu bisa dipungpang deui yen kaasih kakak geus koredas tamplok ka diri anjeun sorangan. Teu katahan sanggeus ngomong kitu, matin riang nyelangkung cipanonna. Ari Zubaidah anu biasana hegar, gerah sarta gumbira, nenjo cipanon ngilu sedih sarta berbait cipanonna kaluar lalaunan mapai kana pipina. Arca leutik campernik anu diasongkeun ku matin riang lalaunan di tampanan terus dikeupeul diteueulkeun kana dadana. Matin. Zubaidah teu bisa neruskeun omonganana. Rea ari omongin mah ngan asa kahalangan kudu nyelek dina genggerongna. Jag dugi ka dieu heula dulur,
urang teraskeun dina lalakon salajengna bagian katilu. Tata Darmi Harja permios.